kanca kanca kanca. Duh, kumaha Aden? Saban-saban robah mangsa ganti wanci hilang bulan kurunyung tahun. Duh, leres pelan. Sok mineng ka Bandungan. Kumaha teh Aden? Sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karapan terereh-reh. Leres pelan. Angin kadar tinu kawasan ubaka kasorang jeung karanapan. Semohon. Saperti anu karanapan ku kaula kanca. Duh, na kumaha teh Aden? Hiwari nagara Amarta khususna di Madukara pangpangna Paman Arjuna. Duh. Kumaha teh? Nuju aya dina kabagjaan. Duh, kumaha? Margi kenging anugrah tina Mahakawasa. Perkawis naon teh ieu? Bibi Subadra nuju ka kandungan opat sasih kanca. Duh, eta leres Aden. Di Madukara bakal diayakeun syukuran. Nya eta merdih kana asihna Gusti Munajat kana kersa anu kawasa. Duh, semohon. Malah manar ieu utun inji anu aya dina wewatengan Bibi Subadra aya kayaan sehat walafiat. Duh, sae amin Aden. Numawi kitu kumaha asadaya hamba rahayat nagara Amarta. Duh, kumaha Aden? Saring cing pageuh kancing saring set pageuh iket. Sae Aden. Bili hayang ngap mau ngamuk gajah meta. Duh, leres. Sabab kaula salaku stabilisator nagara. Semohon. Bahwa kawajiban pikeun nangkis serangan ti luar jeung ti jero. Leres eta. Tingkatkeun dina sagala widang kagiatan anu aya patula jeung patalina demi kapentingan nagara jeung bangsa. Sae Aden. Sapanjang urang gumelar, urang gumelar. Thank you.
Iya di aku Karawang oke bulan Jakarta Barat. Singgung sampai lulu.
putra Pringgandani. Pangeran putra Arimi. Pongas Raden Krincing Wesi. Ya Raden Krincing Wesi Gatot Kaca. Gatot Kaca nuju ngahuleng ngaraga meneng ngelohok ngemang kadu. Iya ge. Guniraha ngandika. Kanca kanca kanca. Kumaha Aden? Dipikir-pikir beki kapikir dirasa-rasa beki karasa. Duh, perkawis naon teh? Sanajan kaula salaku apalatur nagara, pangkat panglima angkatan tertinggi nagara Amarta. Leres Aden. Tapi kaula moal aya naon-naon tanpa aya pangrojongna ti sadaya hamba rakyat. Duh, semohon Aden. Sabab naon? Kumaha? Ieu nagara nu urang keur urang wajib dimumule ku urang. Da hasilna ge keur urang-urang kene. Tangtos Aden. Ieu nagara bisa maju lamun manunggal sahak jeung sakawajiban antawis rakyat jeung pamingpin-pamingpin jeung rakyatna. Semohon. Gawe bareng gotong royong. Da pamohalan tiasa ngawujud di negara anu maju upami pamingpin parantos teu percaya ka rakyat pon kitu di rakyat geus teu percaya ka pamingpin. Leres. Nu mawi kitu urang tingkatkeun saling percaya ku jalana nyaeta apa kana hak jeung kawajiban salaku hamba rakyat negara. Sae Aden. Lajeng ieu ge. Raden Gatot Kaca maksad bade nguriling ka tepi suring anyat selang ka padesaan. Nyaeta badin nalung ti kayaan nagara Amarta bilih hayang mau ngambuk gajah meta. Iye ge. Lajeng Raden Gatot Kaca ngawata ajian piyambak. Iye. Anca beraja. Iye ge. Beraja musti, beraja denta Wisesa Lamatan Banjingiring Tapak Nenggala sapta pangrungu dipun wateng dening Raden Gatot Kaca. Iye ge. Lajeng Raden Gatot Kaca maksad ngambah comantara. Rempel kudung
sekar mekar inggalihe. Ya pandele si pandan arum, ya si pandan arum. Banglus lampahe pun Raden Gatotkaca anu ngampah jumantara muriling ka tepi suring anya celang ka pedesaan. Pilih kaya pancang pakewuh mau ngamuk gajah meta di nagara Amarta. Kasarios di marga sopana. Marga marga jalan sopana, sopana alas pring gading ancala. Iye ge Astra jinga landawala anu lumampah tina tumaritis nya eta bade ngalongok Subadra Wires Subadra nunjuk kanungan atur ibrib malung ti kampung sadaya dicanak bubuahan anu ngora sagala rupa asia tatanen palawija dicanak bikin oleh-oleh ka Dewi Subadra. Kalau mampah i Astra jinga landawala rib-rib nanggung jagung. Mangkaning jagung nate jagung hibidra sarang nyanak buah ngora kanggo Dewi Subadra. Ramutan mangu kadongdong sarang cereme atau tekan tunangka itu keayaan nana. Yang Akang meni bunga kena hati dewek le. Nah kumaha teh ya Akang? Juragan Subadra nuju ke kandungan. Alah nya eta nemai opat sasi sina ayeuna teh dileu. Sumuhun aya wartosna. Malum meureunan ayeuna da nu ka kandungan mah. Nyiram. Nyiram mah da hayang nu hajeum mah hajeum. Kebeneran dewek ke karapanen. Duh, paingan bika rib-rib gitu Akang. Rib-rib dewek teh panen palawija kamari karek panen jagung. Alah eta. Jagung hibrida jeung ya, jagung manis. Jagung amis. Bener. Nya ari buah mah maok teh tetangga. Heuh da teu boga. Heuh da teu boga tangga buah mah lain maok eta menta heula. Da kedunungan atuh da euy. Jeung bangkuang si Akang. Kitu. Alhamdulillah dileung bagja bae na sugema. Nya. Asa dewek we dileunu rek boga budak. Aduh nya. Heuh da juragan Arjuna teh ayeuna nembe ayeuna dileu. Kumaha ka? Heeh, jigana nyikalan teh ayeuna ti Ibu Subadra. Nya eta. Mudah-mudahan ni lungsur langsar dileu. Ai bapa mah ditu eta dileu di imah. Rek nyusu bapa mah bejana. Duh nya. Da bapa teh itu teh keur nanti ngeusian cai. Halodo. Cai teh halodo leuh cai teh menerekeun cai di mamana leuh. Heeh. Nya Kang. Nya bapa teh keur ngomongan sanyo engko. Nya sanyo nya kudu dililit ka urang tukang dinamo. Bapa dewek teh neungkeut-ungkeut anu teu muka servis dinamo. Alah. Heeh, alhamdulillah Jang. Makang. Bagja dulu nya. Nya Kang. Alhamdulillah dewek teh nanti ngagejrak teh di Blok Manis. Leres. RT 3 RW 2 Desa Karangsari Kecamatan Walet. Walet Cirebon. Kabupaten Cirebon. Leres.
Wa apukana pangersa Bapak Haji Qodir pemborong gitu lu. Nya Kang. Niwa Ibu Hajah Ida Aika Rosida. Ibu Kuwu. Ibu Kuwu dulu ite. Bagja Ibu Kuwu, Ibu Kades. Nya. Karangsari Dinaraga Munduh Mantu Cep Salman Al Paris ST. Sareng Neng Lia Nopianti Rosidi. Leres. AMD. Semohon. Putrana Bapak Ali Rosidi miwa Ibu Sulipah. Leres. Yemati Jepara Jawa Tengah. Ya, alhamdulillah dina ayeuna diasa ngagejrak akang di dieu nya. Ya, Kang. Mudah-mudahan urang ngadoa ka sadayana. Tiawit anu kaguan maksad pangersana Bapak Haji Qodir cingka gentos anu berlipat gana karugelan tina hajatanana rejeki nanu jauh cunuk nu angang datang nu caket gerak kakore ditebihkan tina balai diangangkan tina segarupa marabahayana ya amin atu tiawit anu kaguan maksad panganten jalar istri sadayana urang dieu nu nongton nu ditongton nu icalan sadayana kum tadi wiji-wiji sadayana cing ditetepkeun na rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alamin. Alhamdulillah tepang sareng dulur-dulur di dieu wae di mana-mana dari Tici Ayu Maja Kuning di ujung Maruta. Pingpin ku Ki Baron. Dilipot Cikarang dipingpin ku Bapak Haji Darto. Alhamdulillah. Di Cayu Maja Kuning maloba pisan deui dulur-dulur teh nya. Nya Kang Tatang sakula wargi sadayana sadulur-dulur. Aya. Atuh ti warga Blok H GBA. Atuh dina YouTube-na oge ieu teh nya. Dirileu ieu teh dina PGH Tilu Channel. Kolab sareng Sip Top. Mudah-mudahan nya nya anu aya dina YouTube anu nonton sadayana YouTuber-YouTuber cing paranyang Yuswa. Amin. Cing loba kuotana. Amin. Didoakeun ku akang nya. Dipegah hati lu cenah sareng Sip Top nya. Atuh dipegah hati lu cenah mapan dininya teh oh, lupa-lupa aya wayang golek. Aya bodoran Mang Ohang, aya Mang Sule. Aya. Dinya ade Batak, dinya teh wah Pop Suna, aya Pop Suna terbaru. Nya atuh Bos Dera ge nonton sorenya. Aya. Bos Dera ge nonton. Dina YouTube ye bari nguseup. Sareng Haji Odon. Nya. Lain aya Hojon malain Haji. Pernah disiksa ku Haji. Alhamdulillah bi qudratillah bi rodatillah bi fadillah wa bi rahmatillah bi idnillah. Ku kersa sareng pangawasana urang teh sangariung nya. Sumohon. Heeh. Yang. Kang. Tung-itung ye we lah. Bari ngejagjeugkeun awak leuk teh euy hayang ya. Ya nggak bari ngarona we nya. Heeh ka Ibu Kubu di dieu rona tingkatkeun deui Bu. Nya penting. Nya penting yang ngarona teh ye. Nya margi ngarona teh lain ngajaga kejahatan wae. Tapi ngarona teh oh seueur mangfaatna teh nya. Seueur atuh Kang. Bisi aya nu bade ngalahirkeun, bisi aya nu teu damang. Lain ngadoa ieu mah bisi ieu nya. Nya. Bisi aya kitu mah aya rona pan urang teu bisa batur pakumaha nya. Heeh. Taki-taki lah gitulah. Mudah-mudahan nya ka Bapak Hancip atuh ye. Nya ka Bapak Hancip eta Bapak Hancip teh cek dewek mah eta. Wah, luar biasa jasana deuleu. Nya atuh. Nya. Kadang-kadang Hancip teh heula anu jadi naon? Bebenteng lemur teh nya. Garda terdepan keamanan teh kadang-kadang Hancip. Sanajan Hancip mah biasana aya dina dinu hajat. Tapi sebenarnya mah da gede mangfaatna Hancip teh. Lumantak mudah-mudahan nya ka urang luhur. Pangpangna ka para dewan-dewan anu aya di luhur, anu ayeuna nuju makalangan, anu ayeuna nuju ka percanten jadi dewan, anu ka percanten jadi pamimpin. Cik sim kuring mah ieu mah mohon ne memohon. Mudah-mudahan Hancip teh gajihna cing gede. Amin ya cing. Mesu mangeut jadi di Hancip teh. Da Hancip teh lolobana karolot. Kolot yang nunutan. Karunya budak ngora mah eueuh nu daekeun jadi Hancip. Teu. Nya. Kabayang nu kolot aki-aki jadi Hancip lamun aya bangsa teh ngadon diteungeulan bareng ku bangsa. Nya nu mata kitu ieu ka para
pamimpin anu di luhur hancip cing gede gajihna nya. Cing setara we. Cing setara we tuh kahirupanna cing makmur. Kadang-kadang ya hancip teh garda terdepan dina keamanan nya. Kadang-kadang hancip pula nu nyaho kejahatan teh nya. Dan mata kitu hidup hancip. Hidup atuh. Nah kadang-kadang hancip teh komo anu hajat mah. Ari pagawean ripuh ai dahar jeung kuahna we bungkul. Sia-sia batur ning. Tarunya ai baturna teh hancip mah dreum. CS-na teh dreum cicing-cing dreum. Ya urang ngalagu ngaronna nya. Sok inya ka. Kabeneran aya sinen nya tiluan. Biasana mah sinen teh lima ieu hampura ieu ka urang dieu. Biasana mah hiji keur ujian da mahasiswa kene. Nu hiji deui keur cuti hamil. Nya keur nyiram deui eta. Nya. Keur nyileungleum nu hiji mah. Bogo da hayam. Ya matak tiluane anu mah dibawa nya gegeletekan. Tilu ge gareulis. Ya. Urang ngaranna ieu we tiluan teh nu geus teu bertelor. Nya tos pensiun ieu. Nuan megari makan. Ya ngarona urang ngarona ngider nguriligan desa waspada masih ngiyat isi ayah kapan cabaya nah betul padana atuh oda biasana keur ngarona mah pan bulum sampeu nya bulum sampeu bubuy sampeu nya beres ngarona teh panon jam 3 teh urang teh brak ngaliwet dahar kabeh nu ngarona teh nya atuh rona jongjon dahar bangsat jongjon maok nyata kitu nya kahakaneun aya baheula mah pan sampeu sampeu original organik bahan pengawetan sampeu mah nya matak sehat kana awak talus budak ayeuna mah moal apaleun ganyol budak ayeuna mah moal apaleun ganyol budak ayeuna mah gegetuk nya budak ayeuna mah apalna teh fried chicken Dunkin Donat hotdog naon hotdog teh Kang? Ari hot teh panas. Hidog. Hidog teh anjing. Jadi kabayang anjing keur moyan dileboh. Anjing keur siduru dihakan. Nya. Kadahareun teh anu teu anu asing kana ceuli teh nya. Heeh, make jeung aya hamburger. Naon deui teh hamburger? Hamburger teh hambur duit geur pasaya. Da mahal atuh. Heeh. Maka beuli. Kahakaneun anu pinuh ku kimia, lain pinuh nya loba bahan kimiana. Pengawet-pengawet teh nya jangput-jangput teh. Makanan-makanan anu instan tepat saji teh eta teh pan loba bahan kimiana. Leres. Lumatak ulah loba teuing aya sakali-kali mah teu naon. Ngan ulah loba teuing. Ngakana nu kitu teh. Saminggu sakali atuh ngadar mih teh ulah ngapoe teuing. Nya, lain naon cinyaah kana awak ulah dolim kana awak teh urang teh nya. Saha deui nu nya bakak nyaah ka dirina teh lintang ti dirina. Leuleutikan né apik dina barang dahar urang teh nya. Heeh.
ulah kana instan wae urang balikeun we ka baheula. Sampe lalab-lalaban pan bangsa urang mah nya. Kitu matak sok buktina kolot baheula mah pan pararanyang yuswana teh. Umurna teh pararanyang jeung sararehat. Jarang kolot baheula mah gering teh jarang. Paling gering baheula mah raromeheun. Hapur, ya. Hapur paling oge. Heeh, hapur paling berat. Bau sungut. Heusian bau sungut mah. Nya. Kitu numatak da baheula mah atuh nun kimia pararanyang yuswana da tuangeunana oge atuh haritma ieun mah. Prosesna ge lila. Geketuk. Mode nyangu oge nyangu baheula mah pan nyangu teh lila prosesna. Oh nya tukang. Mode nyangu teh baheula mah sia geus diisikan teh tulu dikari. Kari. Geus dikari teh digigihan. Gigihan bener. Geus digigihan kakara diseupankeun kana seeng jeung aseupan. Alah, nya. Nepi ka asak. Di mana geus asak dijahit. Geus dijahit teh tulu diakeul. Sajam teteh waktuna teh. Nah tak sanguna teh kuat. Kuat. Nepi ka diisukeun oge pan aya sangu poe. Baheula mah jeung lotek teh ngeunah geuning. Sangu poe mah jeung hulu peda. Heeh. Hulu ucing mah ulah. Wah, geumal ngeunah. Nya. Kitu. Aya sangu ayeuna mah pan 10 menit asak. Cepat. Sangu ayeuna mah disetrum. Bus kana kana Magicom terus disetrum. Sangu teh. Nah tak. Lamun dihakan teh bau kabel. Sanguna teh eta wae lamun ngising. Kumaha kan? Cing bara repet atuh teteh. Oke, tuh Kang. Berbet. Oh, berbet, berbet. Nah, setrum. Borotpot, borotpot. Koslet berenang. Koslet medut eta mah. Mata kolot abah heula mah parara jelema ayeuna mah pan ampura ieu mah da bukti nya. Kumaha? Lain ngadoa, jelema ayeuna mah pararonok umurna teh. Da katuangeunana ge lain lain umur teh na katuangeun kade ye. Lain nganung harti kitu ngan eta syariat. Jadi urang teh hirup di dunya. Nya aya sebab akibat pan maot teh nya. Bener ai maot mah eta urusan Allah, tapi meureunan urang di dieu kudu dipigawe syariatna oge. Nya bener kan. Da ngaji di dunya urang teh nya hayang dahar kudu eling. Eling ge wungku da mas eubeuh. Berarti kudu nyatu mun nya. Mata kulah ningalkeun kana syariat. Da urang bongan hirup di dunya. Nya bener kan. Itu lumata koge ulah dolim kana awak teh urang teh nya. Itu deuleu. Mode nayaga wayah kieu pan ngalebok nasi goreng. Beri. Heeh, paingan jalan rempe da nyatu ning sia teh. Itu Akang tuh saramutut teh si Neno ge. Nepi ka saramutut kieu ampun aing. Nu hiji nya. Heeh. Nu hiji nya kerupuk tuh. Heeh, si Nen paingan darwok. Da kitu wayah kieu nyara ratu. Mejakeun kana boga hajat keur dalang mah nogna dua. Atuh ka YouTube, YouTube ieu nya. Ya, Kang. Aya Aman Amin anu nuju nonton ye na YouTube. Lamun di Malaysia mah Upin Ipin teh. Heuh da kamar. Di Jakarta. Lamun di pawayangan na kula jeung Dracula. Nah, Dracula. Na kula jeung Sadewa. Kula. Heeh. Naon dari Akang teh? Teh tadi teh kadenge ku aing kopi we. Kembae nu usaha antep atuh. Lain anu suah usaha aing geur ngomong kopi. Heuh nu usaha. Geganeng ka aing lagi atuh. Sia teh ku. Nu dagang nu usaha. Hampura aja. Hampura tukang kopi. Dewek mecelinan saheun ruas di aingna. Nepi ka ngaceleng tukang kopi. Heeh, Akang. Hampura tukang kopinya si lain cing gede milik. Amin. Didoakeun cing beunghar tukang kopi didoakeun nya. Amin. Cing payu kopina. Ya, lamun teu payu mah inum ku sia kabeh nya. Heeh. Bunghak sia teh. Lain bunghak sugan sabulan teu molor dangkangan kopi loba. Alhamdulillah bi qodratillah. Tukang kopi ini teh bari ceurik tuh. Bari baeut dagang. Bari baeut awas Syekh Wahing. Pina dagangna kada dangdut teh itu bari itu. Dina dangdut teh kitu we kopi carekan deui itu teh. Koneng cecek penyanyi teh. Heeh. Pina deui ka pangaosan.
Pindah kopi ke pengawasan, ke pengawasan tegak neng di batur kerdak wakar selawatan teh kopi kopi carikan ku hati ganing bapa. Eta tukang kopi pindah nepi ka pindah negara deh. Nepi ka bunuh diri apaan? Pindah negara ka Afrika. Dagang nanti di itu di kebun binatang. Tanya bawa nunggu nyarek kan di lebok ku singa. Karunya mau jadi tukang kopi isuk ah. Jadi panjang tukang kopinya. Mau nyakuan kopi isuk murang ah. Eh? Mau nyakuan. Karena hau nyakuan kopi dah kopi mah diinum sih teh. Makanya disakuan. Naon Kang urat leret. Naon deui? Mau tukang kopi gitu. Ah, mau tukang kopi. Allahu Akbar. Ada ya Kang di leuweung ieu mah. Ojek mogok tu. Wah, namanya ayah ojek itu. Pot. Tutup. Pot. Ya, tutup. Pot. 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 Jurig mereka. Eh? Jurig mereka. Yeah. Jurig, jurig. Tahayul, goblok jurig deh. Tahayul kumahar ya kak. Tahayul, jurig deh bohong. Dite jurig deh uwe. Dikasihanan jurig deh. Yeah. Dikasihanan. Aing mah jelema hiji-hijina jelema anu tisieun ku jurig. Hei, siakang. Sabab eueuh kabejakeun jelema paeh ku jurig. Sok dina TV pernah ngadengeun sia berita? Naon? Telah meninggal bapa anu karena telah dicekek jurig. Eueuh. Eueuh sia teh. Tapi dina film meninggal. Eta teh eta mah film sia teh lain babeneran cenah teh. Dikasieun. Eueuh sia teh. Nya, nu matak tahayul jurig teh. Bener. Bot. Eh, dah siun ni. Pot, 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 pot. Siun merentukkan. Lain siun tiris deh. Pot, pot, pot. Walu, dah. Dia, walu. Rek neon, dia. Kela kagok kerengah hujan. Halo dok. Weh cai siapa lagu? Kan baik ku daun waru merang atuh pot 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 hey singlar atuh kang a'udzu billahi minasyaitonir rajim sabisa-bisa ginya bismillahirrahmanirrahim nu di darat una jaya nu di cai jaya una sang ratu mut putih bumi mangga banyu mingkem ah mingkem ah mingkem balalageur jurig di dieu nya awas jurig di ditu we balalageur. Na kumaha bageurna Kang? Sok mere kuota. Alah beres. Urang mana eta jurig? Bah! Karasa sia. Duh. Pot. Pot. Hey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqah ya. Duh. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah. Duh. Wana wani wawu te te wana te wani te wawu. Duh. Sing jarau te wawu. Karasa seta. Pot. Pot. Hei. Nah Kang meni. Sima aing sima maung. Maung. Maung sieun ku aing. Ari aing. Aing geus sarua sieun ku maung. Maung ka kidul aing ka kaler. Maung ka kulon aing ka wetan. Maung ka luhur aing ka handap. Alhamdulillah. Kumaha? Teu papangih jeung maung. Selamat Kang. Selamat we. Syukur. Bah. Pot. Pot. Hey. Ieu mah lain jampe teu mati lain. Jurigna budeg. Aya jurig bolot bener. Ula naon ka dieu sih teh? Kang tulungan. Kang tulungan. Eta we laguna teh. Eueuh deui. Aya-aya.
Karayaman karena bitis jengegelan lebok menyong lebok itu tukang kopi. Kang tulungan, kang tulungan, aha aha, aya anu gegara yaman karena debitis dengegelan lepok monyong lepok bagian aing eta teman aya naon ah lain aya naon sia dengegeun ku sia naon dengegeun naon aya suara sia tembe alo keung keung naon heu dengegeun di mana daya dengegeun geuna dengegeun ku sia telat belah mana sia jempe heula tuh lawa kagandeng manehna kagamahan kieu bakal aya halan saranaon sieuna gandeng heula intip intip jempe heula sieuna intip intip dan ge ge aya diem kamu nya diem dadengekeun we iraha disadan Allahu Akbar babatok sieuna jempe heula bebe nya eueuh. Baro milu didengekeun urang. Baro dedepongan aya ngadengekeun. Heeh. Ot ot ot. Tekening. Dengekeun ku sia sadana naon eta? Sadana naon? Ot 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 ot. Make eho nya. Ot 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 ot. Saha? Make eho si Akang. Terutan Kang. Ot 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 ot. Di mana? Na na na. Aduh, jiga bener. Iya kuring ring ring ring. Belah mana? Bel bel bel. Salah sia teh. Na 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 kitu. Karep beleguk teh. Aya eho tibalik teh. Lamun belah mana? Na na lain bal bal. Di mana-mana ge eho mah tungtungna. Tungtungna. Oh gitu. Jadi eho mah tungtungna. Heeh. Sok cepan. Belah mana? Tungtung tungtung. Ngalonjeng eta mah ngalonjeng. Hayang dikatepel meureun si eta mah. Eh ini eh mana da bala? Ti tadi di dieu. Ulah kaget ya aing bot. Ya aing bot. Ya aing bot. Ya aing bot. Sia, anu si goblok sia. Bina-bina teuing sia teh kumaha ganggerong teh? Sia. Woi. Aduh, eta tikoron. Woi. Eta tikoron ka kitu. Saha? Pengen pengen teu. Ini weh jualeun sieu mah. Pengen teu nabeuhna beus. Aya sanes di Raden Gatotkaca. Bot. Agan. Agan. Gusti Wagung kalah. Uluh. Ot. Gawala. Ewu mangkulingan rana dengira. Loh, agak. Eh. Allah
kape hatur agan. Ditarima bot. Semah kape hatur anom. Ditarima dawala. Di mana wane? Lan? Di mana? Di tadi wane dia. Balik sudah balik. Balik tanya kudunungan teh. Abdi teh ti tumaritis agan. Di kemana? Bade piknik. Bade ke Madukara abdi teh agan. Apan saurna ibu Subadra teh bade syukuran abdi teh ngabantun buah ngora segala rupa. Segala dibantun ku jusim abdi agan. Ngabantun hayam ya abdi teh. Mawa hayam cumuhun. Kersaha kamu agan. Olah mohon bot. Kabuki aing hayam bot. Hayam kampung. Cumuhun. Hayam si Waji. Mana hayamna? Ya teteh hayam teh ku abdi teh kengeng meser di tetangga. Hargana teh 75.000 teteh ngahaja ku abdi. Bukan baik buatin baik. Ayam mana-mana? Ini kita mencar di jalan. Mencar di jalan? Sumuhun. Tului. Ya gentosan. Ini agan mengintin. Dah bete rugi upam itu gitu mah. Ada tah ayam kersaha. Mun kau agan. Tadi nama. Nggak ada tah ayam kita mencar. Tului. Ya gentosan kau agan. Apaan ker aing? Masih punah. Ini kaya kau agan di pasien abdi. Abdi masih di ayam na. Kuabdi pasti kini kagan. Kurang belum kuduaan. Kurang belum kuduaan. Agan huluna, dah biar wakna. Ah, hayang nungenah nawe sih sama. Sian hayang belum hayam. Sian hayang belum hayam. Kekikir naing. Kembali bot. Jadi anjir ke Madukara, si mohon. Tak. Namun kita bareng juga bot. Lain? Bareng juga aing. Bareng kemana? Sidik aing ke Madukara ngan aing ke patroli. Uju naon? Patroli. Ai patroli teh urang mana? Naon-naon butroli? Gantong diganggu, gan gelo. Nya. Dawala ulan Aisia boga rasa reueus gableg lanceuk jiga kieu. Urang tong di. Tah upama aya engrin mah gan di engrin ku abdi. Menawa hukum di nagara mah digantung abdi ya jelema teh. Urang tong dibarengan wae atuh. Na. Kitu we si maka aing we. Wayana bot, lamun kitu tuturkeun ka langgang aing. Lan bisi mane hayang ngapung di bawah ngapung wae. Eh, yagan di bawah ngapung abdi mah takut ketinggian. Aringi sieun ketinggian sumuhun lamun cek bahasa moderna mah buta warna abdi teh. Kamana we karep sih? Buta warna mah teh nyaho warna goblok lain sieun ketinggian. Aduh ampun aing. Ya. Wayahna tuturkeun aing bot, bisa naon-naon. Si aing lan sakalian urang patroli. Ya abdi agan patroli abdi patroma. Masya we ke Masya. Teu nyari. Wajar sih 10 hiji bro teh. Tuturkeun aing bot. Si aing lah mah. Ayo tuturkeun. Ola. Saya mangga. Yo. Yo. Wah, Kang. Ikuti, ikuti atuh. Gusti. Lainnya hebat ai sakolana jujur tamat mah kitu. Junun mah. Naon? Sakolana tamat mah kitu ngapung. Bisa ngapung itu nih. Dimimiti leutik nepi ka sagede kieu can pernah aing ngadenge aya sakola khusus keur ngapung. Balik ngomong teh. Si goblok. Nah, kabina-bina teh. Duh. Serius di marga sopana, marga jalan sopana alas pring gading ansala. Ia patih di nagara parang gubarja kekasih gubarja denta
parantos dumugi di nagara Amarta nanging linglung kapidangdung. Balik di kadinya, balik di kadinya. Apa kidul kaler kulon jeung wetan kayanana. Allah kinalan. Datang niratang ngademan. Ewuh mangkulingan rana denera Giri Lusi lan paingan Giri Giri hartina gunung Lusi Lusi cacing paingan paingan tersangka serbuk semerang nyamuk doh. Belah mana negara Amarta teh? Hala, aing balik deui ka dieu, balik deui ka dieu. Kurulang-kurulang ka ulah dieu. Kurulang kuriling. Hayang kurulang kuriling. Di mana negara Amarta teh nya? Mangkaning waktu geus kadesek ya ieu. Raden Gatotkarsa anu aya di awang-awang barang ningali ieu penggawa aya kacurigaan ni Raden Gatotkarsa. Oh. Cepot. Abi. Pot. Abi. Di mana sia? Di Amerika Serikat. Cik, atong kitu kadudungan teh. Cimbalay ngajawab teh atuh. Jeung nanya ka aing panemane mah ti luhur ka tempo aing. Heuh, jeung nanya wae ka aing teh leuh. Aya jelema di hareup, Pot. Leun. Aya jelema nu curiga. Belum mana? Di hareup. Terus bari kumaha? Wayana tuturkeun ka langkang aing. Kumaha upami teh ka langkangan? Dawala. Abdi. Tanjia. Dawala. Abdi. Cekek di sieunan. Raden Gatotkarsa tumindak dateng Angarsa. Datang niratang ademan. Datang niratang ademan. Ewuh mangkulingan rana dendera. Sajen. Ah, abdi. Cicepot, cicepot, cicepot. Nuan jempe. Abdi kudu jempe. Bener-bener teuing ka abdi. Hai, hai. Punten kulaan, mangga, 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 mangga. Suganti wah gawir ya. Pek daya gawir. Loba. Menerewas kuring tiga jebur kena gawir. Iya pasti. Iya dadang ngadur hudud. Pasti nyeri. Tiga berus kena gawir. Iya tuh. Suganti dia mah wah gawir. Ini loba. Dada jadi babak belur. Pasti. Menipur iya dada. Iya tuh. Tiga berus kena gawir. Meledak pasti. Naon merong. Itu sih ngomong dikitu-kitu. Geuleuh kadengena. Cik, sia teh geus karolot. Ngomong di kitu-kitu. Sada bos liwo. Naha urang dieu mah ngomongna teh kararitu. Gara-gara sia jadi kebawakeun kabe. Teuing jadi kieu yeung ngomongna jadi teu loba. Dem geura teu dehembeun. Aham, aham. Sahanyen lamun dipercaya ngaran kaula Jaka Lalana. Saha Jaka Lalana? Duh. Nah, jagan teh kan. Cicing cicing kan jadi intel. Cicing. Ieu enggak bohong leuna naon tersep teh jelema enggak bohong teh. Dasar belegung sia mah.
Ayeuna mah lain ngabohong, bobohongan. Nah, teu. Terus siapa ieu? Jujur atuh jujur. Cing-cing cing-cing. Jadi ngaran teh? Jaka Lalada. Di mana nya? Ngaranna ge Ngalalana. Kitu kaulah teh tepuguh padumugan. Ngalalana? Iya, yeah. Tepuguh padumugan. Iya. Yeah. Jadi teh apa idenah naon? Ari apa mah apa? Ha? Apa mah apa? Ari eta tukang? Kabri ulun? Iya. Kudu ngabohong ieu teh keur. Inteh keur nyamar. Oh, anu jiga dina film-film. Heeh, iya beres. Jiga 007 gitu. Iya, kakaraka harti aing duh. Tet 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 tet. Nah, untuk Mission Impossible sih teh. Sada HP hampe. Sada pangrasana teh boga lalakon si goblok. Hayang dimusikan. Aye nu tukang sa? Abdi, anu hareup? Jaka Lalana. Nu tukang? Jaka Lalana 2. Oh, udah sinetron. Si jurek pukul ada sinetron, apaan baik juga film, bisa menyambung. Ayo nu tukang. Awas, si Jaka Lalana 3 digebung, ayo. Syah, Jaka Lalana 4. Ya, lain, oi, lain. Jadi anjen teh Jaka Lalana. Jaka Lalana. Ari anjen. Ngaran kaulah teh Gubar Jadenta. Gubar Jadenta. Gubar Jadenta. Di mana? Kaulah di negara Parang Gubarja. Parang Gubarja, ya. Kenaun ini dia. Ah, ayah weh. Eta anjing kenaun. Bisi ya, ma bisi anjing aparat di dia. Naon? Bisi aparat tidak ada dia, bisi ya, bayu. Bisi keamanan di dia. Kabener.